payita sorok mah digambarkeunana. Naon ayuji bahu yang ngahalangan kalau naon saunaon-naon kumaha digambarkeun ngahalangan ka Allah kebon salah sawiji mundi. Wa wari Allah aladzi tadat. Doharu anu dohi jeladi fi kulisan dina sabur perkara. Kumaha dihalangan-halangan kalau naon-naon. Sedang Allah teh eta dohir dina sabur perkara dina domba dina sapi dina mulu dina bata jamaah hayawanan. Apalna dohir kitu-kitu. Lantaran geus kapanggih maju gede tina leutik dina domba, maju gede tina leutik dina sapi dina mundi dina bata jamaah hayawanan. Eta teh lain jeuna maju teh. Allah ngamajukeun maka itu apal. Gimana apal? Kapanggih tangtu moal jauh tina pailna dan boga gawe teh eta teh pail tu. Maka dohar opil dohir eta sabur perkara. Bidati kandatna itu. Hak datna eta. Pangeran dohir kama seperti ucapannya kulus ngadohun itu masa alusudil alim sadah. Cara penjelasan sekali musada. Abi masih ini sifat kita kan yang bagus sifat Allah. Tak kuat sifat Allah. Bagus sifat Allah itu. Bagirna Allah karena kita ketinggali kita. Gula teh amis itu dipenta. Zaman nunggara kena gula amis. Ngenah enak kena gula amis. Ya teh itu dipenta. Bagir Allah. Ya karim, ya karim. Kadong-dong hasem. Itu dipenta. Tuhan Gusti. Di mana-mana dikadunyakeun kadongdong hayang sin hasem da abdi teh hayang hasem teu teh dipeta tapi Allah mere memeh 2 bulan teh kadongdong geus hasem juga datang lagi siap geung ku Allah taala ta ya bakal hayang kana kadongdong hasem urang embung kan hasem entong aya piceun tong dipoyok entong keneu hayangan we tuh na tong didahar hari embung mah lamun jam masuk popoyok kitu teh cenah ku Allah kaoyok lah. Ayo nak kerjagal cara kita musafir. Coba hari itu musafir mayang kan hasim. Atau boga nu hayang kan hasim. Kurang apa poyok. So kau yok. Hidung-hidung si hayang kai. Ilam kita malam kita hoe kita cekolot lah. Meja-meja makan. Inam kita malam kita bayi ulang balik di moyokan. Ayah. Maha lamun dibalikeun. Sok ya satungtung campur das aing ke mal kasasahan. Kama sapi gambaran yakul ngadeuhun masa ahlusu. Hijab ahli hijab. Cara penjelasan cerita kul ahli hijab. Pal asa maka di pirang-pirang perkara kulah situ asya eta majaliun nu pertela wa madohir nu dohir sama kalisa kabeh perkara eta majali jeung madohir jelas nemrak diduhuri maani asmahi karena dohir tiang perang manan asma Allah karena dohir asma Allah tu ya qadir hedat anu bisa ngadohirkeun beureum hedat bisa ngabeureumkeun asem anu hedat bisa ngamiskeun kitu dohir asma ihi. Jadi penta bager, ya karim, ya karim. Itu alat yang nusulati, tapasilu ma'ani sifatihi. Anu eta asma teh, tafsilan tina maknana, siapa sifat? Allah. Tafsilan tina mana sifat? Paya daru maka dohir. Allah pi. Paya daru maka dohir, tijari. Paya daru maka dohir pi ahli lijat, tidi ahli mulia, naon kaunuka yang kusya alamu, ijan etanamu muliakir. Di ahli mulia dohir Allah nu ngamulyakeun. Tapi ahli dilati jeung di ahli hina dohir di ahli hina naon kana kaayaan Gusti Allah mudilan eta nu hinakeun. Di nu hina Allah nu ngahinakeun. Tapi ayai jeung dohir dina pirang penuh hirup naon makna ismi harti asma Allah al-muhi edat nu ngahirupkeun. Jadi nu penuh hirup lain mana bisa nyen hirup tapi Allah ngahirupkeun. Kijahit teh bisa nyen hirup, hirup teh bisa nyen jahit. Allah ngadam mal jahit jeung Allah ngahirup pun jahit. Ya muhi kitu eta teh tina itu kan jadi rasul suba asobi abdi nu jadi abdi Allah gitu bakal nyaho nu penuh hirup teh hendak nu ngahirupkeun kitu minta sabil arwah jeung nalika dicabut roh dohir dina nalika dicabut roh naon mana ismi harti asma Allah al-mumit al-mumit hendak anu ngamangetan nu jadi abdi Allah bakal nyaho dimandingali nu maot hedat nu ngamawatan namun mit gitu
wa indal itoi nalika papari. Nalika yang merek itu. Osok yang merek tara. Non mana ismihi harti asma Allah al-mu'ti lapad al-mu'ti hedat anu merek jehu pisang kajin nganyu. Itu mu'ti. Allah merek. Wa indal mani nalika nyegah. Dohir nalika ina ayah penyegah ti Allah tanu. Pika hayang angang pika mu ngalikung. Non mana ismihi harti asma Allah al-mani'u hedat anu nyegah itu. Deket mannya deket nanti Allah lain lain tadinya. Ya, nawe. Jadi mana ku Allah mah? Atu karena nyakin gusti atu ulah kader kemana abis teh itu tanya. Ya, dunia bukan sama dengan telur. Wa inda ipadotil fadli jenarika ngaleberkan kepunjulan. Di mana ku Allah tal dileberkan kepunjulan, dirungkup aku kepunjulan Allah pada Allah. Dohir naun mana ismi harti asma Allah, al-karim, lepad al-karim. Padol Allah, kaleberan ti Allah, gula amis, uyasin kebelada. Sampai di pentak kurang. Ya karim, hedat, membagir ngamiskin gula. Hedat, membagir ngasinkin uya. Eta ingat, kurang termenta. Mangkani eta teta. Di mana-mana aya restoran sayurna teu make uyah asa mala aya andeukeun asup. Kabeh marake uyah. Kakara kurang uyah meusan geus. Menta deui uyahna. Ya karim ya karim. Wa inda ijabati doa dina lika ijabah doa. Jeung dohir dina keur ijabah doa naon mana ismi harti asma Allah al-mujib lapad al-mujib ya mujib bang mujib hedat nu ngaijabah kana doa kada ijabah doa teh kieu tadi nama Allah mah mere yang ku sabab urang ke yang menta jadi dibere ijabah doa sangkana teh jelema nu kitu mah teh tadi nama mere eta teh ngan kurang datang nu donasi gedekeun ini kitu teh cicing we can dibere mah hey, dibere ijabah tuh. Ari kalau mah pahamnya seperti itu tadi nama kalau mah mere. Tapi pulang ka keukeuh menta dibere weh kitu itu jabah doa. Tolong buka minu itiamun lahu. Tolong aya kalau cara kitu eta teh goreng sangka kalau mungkin ka ngaleungit ke cirodat Allah mun kitu mah dikapaksa lo merena teh. Wa inda tasliatil madori nalika ngaucuhkeun aya kamadatan. Mereka datang kamaratan. Madara terasana teh. Nulipi kahayang anggang teh. Nulipi kamu ngalingkung. Itu. Wajar bil mana. Pijeng narik. Yang pernah kemanfaatan. Naon mana ismi. Dohir asma Allah. Adur lepada doru. Anapi lepada napi. Ya doru hedat nunga madatan. Ya napi hedat anu ngaman. Patan ila wirdalik. Nulipi kalian tiasan hidur.